Bray, ngalepek bray. Anjing, goblok. Coba bonce anjing liur aing. Aing kalepek ye. Oke, Bray. Oi. Ya di mana ieu tingali? Aduh, tingali ieu. Hey, eta tingali eta. Geus telana kieu mah naon coba? Ih, tingali. Oh, konten ieu naon we sagala diasupkeun, Bray, tingali. Aduh. Si Bray sibuk gawe. Ieu si Jimmy kemari panitia pan ripuh geuna. Aduh. Wah, waktos. Jadi kumaha ada kieu ayeuna mah? Tah ayeuna lumayan aya poe yang nganggur seetik. Nah. Di jam 3 ge kalapang deui. Tah. Awas. Lumayan lah. Urang ieu manuk carangkeus cenah Bray euy. Pokona mah ayeuna mah ngalatih heula we. Tah, ieu ieu. Ngali. Tah, ieu kam geus datang ieu ieu. Kamari pesen iya Bray, kamari tah karek datang. Tah, silana eta. Dah, tinggal iya. Iya, sip lah pokona mah. Lanjut we. Ya, oke Bray, lumayan lah. Pengen video. Si Bray sibuk gawe. Ben Hill is back. Ben Hill ayeuna tah, ayeuna maskotna hirup. Ayeuna mah ya. Kunaon manuk ayeuna? Ingat. Si Jimmy panitia kamari panan ina si Bray puel gawe na ripuh ya ina mah karunya si Bray video nyian ayeuna iya mumpung aya waktos mayan we beri gegeber Salah eta, sa. Sa eta. Si Barnett, Bray. Si Barnett. Nah, iya iya. Barnett cenah. Bagelasan, Bray, duh. Yo sering jual duh marcin gelasan teh. Barudak ampun euy susum langayangan euy. Manuk tepi nu tepak gelasan. Hey, hey, hey. Ya, Barnett. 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 Mana cing manuk ningali ningali manuk. Karek dilatih deui Bray itu. Aduh, karek geus lila yeup. Teu ieu nya. Pakum pisan. Dua giringan teu. Saya sa. Si Diego. Diego. Iya, Diego. Hei, hei, hei. Diego ya. Iya. Nah. Oke, okay, sip lah. Ini watir ki manuk euy. Nah, maskot kita. Nah, iya mana maskotnya? Ben Hill. Ya. Baru ganti betina. Nah, ganti bikang, Bray. Ben Hill. Hey. Cing mana nih Ben Hill-nya? Ha. Maskot ya. Aduh. Aduh. Terus kene, Bray. Nah, maskot. Maskot. Baru ganti betina. Heeh. Mm-hmm. Kamariman di Kangna terus tebalik teu ngenok, Bray. Ngaruh we nya. Ngaruh we. Ah, geus we. Yo, silanai. Manuk anu dikira-kira rada pangtarikna lah di kandang mah. Iya. Manuk silanai-lanai teh. Tah, tingali, Bray. Kamerana jangkung tik acik. Palem kieu silanai bi aduh kot ka bledug. Tetengaran mah alus teh. Caeun eta? Ieu terakhir. Mun mana eta? Si Kawe. Si Kawe. Tah. Tingali. Manuk pangkasepna.
Dih, tingali. Kan ngurus pangkasepna tuh. Eh. KW. Wis. Apal apal KW naon KW KW? Lain palsu, Bray. KW teh singkatan. Kerincing wesi. Tah eta. Tong disangka KW teh lain lain manuk teu ori, manuk mah asli ori. Ori. Manuk mah. Ieu mah. Ngarana KW tah. Di kerincing wesi. Nah. Wes wes wes. Wesi, Bray. Nih. Aduh yuk, talinya cari bang. Talian euy. Emangnya tali di talian sih teh. Eh, itu teh. Kurungna cari talian. Undangna. Nah. Yuk. Jadi melatih merpati itu kalau sudah lama tidak dilatih, latih ulangnya. Jangan teh, kumanya? Naon kumaha tuh? Jobles hat 100 meter deketan euy 10 meter. Jadi amun ti sawah mah meureunna sakotak-sakotak. Nah, kitu meureun. Tong langsung blesat we. Jadi ngalahkeun tanaga. Tapi ulang. Ame teu ngaco hiberna mungkin mah. Tuh ieu teh karek ge 20 meter. Tapi handul 20 meter bray. Ini barnetnya, ieu barnetnya. Barnet. Manuk pikan kabeh pikan kene bray. Ikan ieu mah kudu boga ge teu karawat tuh. Ikan diculkeun ku lembar ieu tuh. Tapi bahaya lah. Da kita mah hobi bukan ambisi. Resep ieu mah bray euy. Resep ieu mah. Ngembangkeun. Saya si Diego. Duh. Latihan deui ya, balik di kalatihan ti nol deui. Aduh, bias Diego bray. Ieu rada hareupan manehna. Mem ka kana nepina alus katingalina. Kamerana digawir. Dongko. Heeh. Tah. Ben Hill ya, maskot. Nah, tingali pan kita mah. Bledugana. Hei, hei. Oh, silana ye. Hei. Tah, nya tingali. Ada alus eta mah tuh da. Silanai, silanai tuh da. KW KW nya. Warnet. Iya. Yeah. Warnet tuh aing hareup anak itu. Ngerti ulang. Yo Diego, Diego. Alah, euy. Lembut ge, Bray. Nih kuat ka lalempai. Salah goblok dibalik. Ini udah salah nama di jilan. Nah, iya nah, kenapa? Iya, eh, mana? Udah mau kayak gitu nah. Mau nyor, iya itu mau ngait. Hei! Iya, Ben Hill, Ben Hill. Iya, kembali lagi terbang. Oh, mah silana ieu terakhirnya. Oh iya silana. Silana ieu.
silanai mah. Tah tinggal silanai mah. Hih. Sabar aja ayat 30 meter aja. Non. Acan ah. Acannya. Lemnya dah. Sip. Dah tinggali. Nah, bray. Lamun teh lama ieu teh pinuh. Soalna nu lain mah bulu istirahat buluna teh keur marabung jadi iya ge karek dilatih deui. Itu dihandapkeun si Royan. Bulu istirahat tungkul diistirahatkeun. Karunya. Kumaha atuh da? Kumaha da? Jika batur mah loba. Masukkan dulu kan ya. Coba tadi. Nah, yuk, tadi mah. Ini lagi kan ya. Mas bae lu. Ah. Bray, pang. Enggak jadinya. Bari ngarekam pan, iya jadi dia. Tah, iya sih. Bocil nih, bocil kita nih. Dan ditalikeun nomoran. Heeh, kantongna apaan? Iya karek datang. Ku sabuk. Tah bagian bah dia bray ngarekamna. Meh. Jebrod. Iya. Pangeran. Kita nolati kabayo. Eh. Ikoyo wis. Sakali euy. Masalah nolati gede. Enggak sih, bae. Silana yang magranya. Tuh. Ngali. Kelos kanai. Silana yo. Stubruk pe silana. Silana enggak sih tuh. Silana yo. Supnya. Kawenya. Ah iya bray. Jadi ini penerbang. Dah tinggali. Jah. Jadi agonya. Mana cing tinggali manuknya. Tah bray. Oke sip. Nah si Ben Hill ga bray, si Ben Hill nah. Ganti bikangna datengan dom liur, jadi tebalik bray. Balik di awal. Oke orang adukin bray. Bray lanainya
Nah, iya. Si Lanai. Juara iya iya. Tembak jedor. Tembak jedor. Ieu mah teu bisa, ieu na mah bledug kana sirah nya ieu mah. Oh, naon ieu tinggal ditabrak. Cuma motor saja. Sakit motor gua. Di dia we. Bray tinggal si Lanai, bray. Iya. Yes. Oke. Okay. Temaknya tembak jedor, bray. Mantap. Tuh di tuh aya kerikil tadi kan deket joed motor berai oi tuh guys anjir randikap mai randikap mai ieu pemain poli aya kadia kumaha caritana berai tingali gue siapa nak? Bisik sih nabrai, oi. Nabrai, spot murak-murak. Biar, iya jarak naiknya. Bernet. Iya, yeah, sip. Wah tenagaan kayak si Royan ini manuk. Si ngantak-ngantak acan si bocil manuk si bocil teh nah aing mah berani kali berani ini pika dia tapi coba Diego hey aja si Lanai hey. Oh Benil. Iya. Iya weh hiji rada uratan manuknya. Iya tinggal di gereja. Ada ayan nyawanya. Heh. Tuh banyak jalan tadi. Heh. Adik tuh. Ini manuk deh. Hah? Kayak asa aya ngaji pegawai. Ngerem. Terkena jadi penumpang si Kroina. Udah si Gio. Hei. Tunggu dirinya gak punggung kan ya. Belasan. Hei. Sabat. Tuh yang ada. Yang ada satu kan ya. Kawai. Yang cair. Roy pake sepeda Roy. Gak nanti capek bolak balik nih cairnya. Masih pas teh. Hei. Kudu lurus. Kira caang. Gak juga jalan toh. Ini umi tenagaan kio nya nih. Jadi laki-laki. Penur. Hei. Bimen teh kabar udah? PL. Lain. Nurung layangannya. Ngajakna mah. Hei. Cilana iya ah. Oh, sok di lama-lama ke si Benhil. Ini teh lurus kieu anjing ieu mah. Bledug mah ieu. Eh, Cilana. Hei. Ah, enggak sadan beres Beres Hah? Ayo, guys. Bagian deugan. Deugan? Anjir, geus deugan di wae kumaha ya? Kumaha? Jadi wae. Deugan. Teun kuncau aja. Sat oi. Belum japati enggak ada. Japati, aduh aing hobi japati mah euy urang ka dibeuleuman kieu. Oh, wah ayam kumaha? Geus wae teh? Ah, geus bray cukup sekian bray melatihnya aduh dihiji kenjeng cau atuh non budak teh urang pamulung urang alunggan budak teh ah bray
beres bray, nyelepek ayeuna ngalatih deui. Ya sakitulah ini mah videona lumayan lah daripada awuh video. Jangan lupa di like dulu, oke. Okay? Jangan lupa like-nya. Bantu juga di share channel kami, oke. Okay? Jangan lupa di subscribe juga. Yang baru nonton jangan lupa ya, oke. Okay? Sebelumnya minta maaf kami uploadnya rada kurang ayeuna mah bray, henteu ngape. Jadi da kumaha si Brayna sibuk. Si Jimmy na jadi panitia, pokoknya mah nggak sudah ribu orang buah bakat orang mau jadi kumaha dunungan, ya pokoknya mah mantap lah, dadah dulu mana dadah dulu, oke, sip, mantap.